Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber dongeng Sunda Mang Cecep Gorabacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng Siti Nurani bagian kaopat. Ieu yasana Bapak Tholib. Sate acan diteraskeun ieu dongengna sakumaha biasa ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketik kabingahan ka anu satiasa tuhu manco ngomen ngalaik oge ngabagikeun ieu dongeng Mang Cecep Gorabacep ka anu sanesna. Mudah-mudahan eta kasayan dibalas ku Gusti anu Maha Suci, amin ya Allah ya Robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Neng Nurani nurut kunyi ining tuang heula sanaos seuseut oge dipaksakeun sakedik-sakedik. Di tengah bumi ibuna sareng rama Neng Nurani keur caralik disampeurkeun ku putrana jeung Nyi Ining anu tas di dapur. Gek Neng Nurani calik payuneun ramana ari Nyi Ining mah andeprok dihandap nyarande kana tembok. Kunaon atuh ani jeung tas di mana tadi teh? Surden Hamid ka putrana. Wah sulti wah Haji Latif sareng henteu kunanaon mung mendak pikarewaseun rupina bae ceuk Neng Nurani karamana ka Haji Latif. Neng Nurani ngabasakeun anak uwa da ku ibu ramana diuwakeun nyebatna ka Haji Latif teh. Mangge pikarewaseun kumaha cing garapok caritakeun. Tapi mugi ama sareng ibu ulah bendu sareng mugi ama sareng ibu karasa nyarioskeun anu salaresna ka abdi. Neng Nurani nyarios karamana bari teras tungkul. Den Hamid rada ngahulang nguping kasauran Neng Nurani kitu teh lami pisan henteu ngawalar, tapi lami-lami mah nembe nyarios deui ka putrana. Pok atuh caritakeun manggih rewas kunaon jeung moal ambek malah amarek nyarita anu sabenerna. Lamun perlu ama kudu nyarita sakur anu kunyai ditanyakeun. Abdi ti kapungkur ti Alif sok mendak cariosan anu nyebatkeun yen abdi teh budak teu puguh bapana ceuk batur. Tah ayeuna nembe teh mendak deui pikanyerieun sareng pikarewaseun kitu teh kana hate abdi. Leresan dieu mah ama nu langkung uninga nyariosna kitu teh Neng Nurani bari netep ka Den Hamid teu tungkul sapertos tadi, tapi dangah bangun aya nu nyurung kana atina hiji sukma nu mawat teuneng nuntun ludeng. Sakedapan mah Den Hamid katingali raraina nyiak semupias teu sangka baris mendak patarosan ti putrana anu sarupi kitu. Ibuna oge katingali rada ngeleper bangun anu kasima ningali paneuteup putra ka ramana anu teu ngiceup-ngiceup. Nyi Ining anu ti tadi tas karewasan keur satengah ngalamun nginget-nginget kana kacap Nyi Amah nu kumanehna acan kahartieun, tapi nepi ka mata ngageringkeun ka putra dununganana manehna olohok bari molotot. Kaget nguping Neng Nurani nyarios kitu karamana teh. Dupi ama teh sareng ibu leres indung bapa abdi. Upami sanes saha atuh ari indung bapa abdi teh? Kakuping Neng Nurani naros karamana bari teras nyarios deui. Tadi ama parantos nyangeman bade moal bendu sareng bade sasauran anu salaresna. Sajongjongan teu aya nu nyarios sadayana jempe, teu aya anu lemek.
Den Hamid ka kuping nu ngawitan ngagarandang ngucapkeun istighfar bari ngaos ta'awud. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mata kieu oge geus kersana pangeran. Den Hamid nyarios dina lebat manahna emut kana dawuhan pangeran dina Quran. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin sarran yarah. Anu kieu pihartoseunana jeung saha anu migawe amal hade sanajan sagede bakatul ibar leutik wiwilanganana tangtu bakal kapanggih ganjaranana, jeung saha anu migawe kajahatan sakumaha lumayana saatanapi saeutik tangtu baris kasorang wawalasna. Sareng aya deui nu kieu dawuhan dina Quran, jeung saenyana kami bakal ngahukuman kamaranehna ti ieu dunya samemeh mere wawalas nu leuwih banget di akhirat. Ya mending diterangkeun ka jenisna sugan wae pangeran mah lautan hampura atawa rada ngurangan kana dosana saeutik bae mah sur Den Hamid salebat manahna. Den Hamid teras cengkat barina teu putrana nyarios tatag pisan. Kieu geura sanyana mah ku ama arek dicaritakeun nu sabenerna. Baheula mah ama keur digawe keneh cicing teh di kota di Bandung riung mungpulung jeung kolot jeung dulur. Boga anak lalaki ngan hiji-hijina ngaranna teh Hidayat, disakolakeun sakumaha biasa nepi ka tamat sarta nepi ka boga gawena. Dina hiji waktu umurna geus sedeng keur meujeuhna mangkat birahi kungsi nyarita geus hayangeun boga pamajikan. Ari kahayangna ka hiji awewe ngaranna teh Neng Nurhayati, anak anu beunghar turu pangkat luhur, cekel gawena kolotna teh nya ku ama teh rada dihalangan maksudna. Kahiji luhur teuing maksudna, kanu lain tandingna. Kaduana geus aya bejana geus dipapacangkeun ka barayana nu pada-pada beunghar, ku kolotna geus pada-pada disatujuan. Ari katiluna osok kagok keur ama mah boga minantu nu beunghar jeung boga besan anu kaya teh asa tumarumpang kurang laluasa henteu cara kasasama. Nya diantep wae saterusna mah ku ama henteu pati dititenan nu jadi anak teh jeung ongkoh digawena oge pindah Hidayat teh di Jakarta. Nya aya bejana Neng Nurhayati teh kabur pi 2 mingguan deui karek dikawinkeun. Atuh dara wae loba bejana maklum anu beunghar dina radio dina koran aya beritana. Malah kungsi aya ka ama oge nu nyusul natanyakeun. Malahnya kitu aya basa nu matak teu ngeunah sapeda Hidayat urut batur sakolana meureun aya sangkaan teu puguh. Ku ama dijawab teu terang bae, malah ku ama dicaritakeun ka nu nyusul teh yen anak ama mah teu kapungkur oge teu aya di Bandung, digawena di tempat jauh. Lila ti lila aya deui beja Neng Nurhayati teh geus balik deui, tapi balikna teh geus ngandung. Beteungna geus mendeyang geus 8 bulan ka kandunganana teh. Datangna ka bujang kolotna ka panyawahna anu aya di buah batu, tapi ku kolotna henteu diaku, malah diusir teu meunang aya di dinya. Sakalian ditundung jeung bujang-bujangna disapongkolkeun dituding geus nyalingkuhan sailon jeung anakna jeung lalaki nu jadi bangsat. Dina hiji waktu ama kadatangan ku bujangna nu nganteur Neng Nurhayati sarta terus terang ka ama yen kaburna teh jeung Hidayat anak ama teh malah nu dikandung teh oge nya anak ti Hidayat. Ku ama ditanyakeun ari Hidayatna ayeuna aya di mana. Nyapokna teh Hidayat geus dihukum. Ari sabab-sababna mah Nurhayati oge henteu terangeun. Sanajan bari pikiran ama kabur lara wirang ku anak pedah goreng laku ceuk batur ama teu bisa kumaha. Nya kapaksa ku ama dirawatan bae Neng Nurhayati teh. Itung-itung nebus dosa anak da geus tamaha bongan ama teu bisa ngawarah nu jadi anak. Beja pabeja-beja geus jadi catur selelembur, jadi carita sakota yen anak ama Hidayat nu jadi lantaranana atawa nu boga dosana. Malah maklum manusa sok aya tambahna. Lain bae ku Hidayat cenah reuneuhna Neng Nurhayati teh, tapi ku baturna, ku kabogohna da loba cenah kahadeanana
pedah awewena Neng Nurhayati mah bebas pergaulan, bubuhan anak nu beunghar, mobil motor oge sagala kacumponan ku kolotna teh. Nya nepi ka ngalahirkeun anak di ama Neng Nurhayati teh, malah bujangna oge nepi ka maotna di ama, nya ninggalkeun anak hiji Ki Umar, tah eta teh anak bujang Neng Nurhayati. Kira umur budak geus 2 bulan, Neng Nurhayati nyarita ka ama arek besu ka Jakarta neang Hidayat, nya ku ama diidinan malah dibere duit sagala keur ongkos jeung keur bekal di jalan. Ku ama henteu dibarengan, da kabeneran ibu keur gering ripuh kalalebaan ku anakna ku Hidayat teh, nya inditna teh sorangan dibarengan ku indung Ki Umar. Harita mah aya keneh jeung jag-jag pisan. Tapi memeh indit teh kungsi nyarita kieu ka ama, upami abdi aya pemengan lami atanapi teu kabujang wangsul bade wiat wae pun anak, mugi panguruskeun anu leres-leres sareng ieu kongkorong sareng gagantelna engke geus ageng supados dipasihkeun ka pun anak, bari diabuskeun kongkorong teh kana cepuk sarta aya koncina. Eta cepuk teh dikunci sarta dibikeun ka ama koncina. Oma cenah cek manehna teh ulah palai muka saha bae oge kedah dibuka ku jinisna ku ieu budak, upami ieu budak geus gede dikersakeun aya umurna sareng geus terangeun sorangan saha nu jadi indung bapana. Harita ama teu kaburu nyaritana naon, da manehna kaburu indit manten bangun anu rusuh dituturkeun ku indung Ki Umar. Inditna teh subuh keneh muru kareta anu pangisukna Snail Train Bandung Jakarta. Ama balik di kantor menang beja di lebah Ciroyom aya nu ngagelengkeun maneh kana kareta api. Malah isukna aya deui kabar anu resmi, ieu nu kageleng teh awewe anak nu beunghar pedah kawiwirangan cenah geus reunuh. Eueuh anu ngaku ku kolotna diusir, anakna dipiceun. Lah rupa-rupa teh carita jelema kitu teh kieu teh bangun anu hayang puas. Aya deui dina surat kabar jeung berita radio nerangkeun pangumuman ti pihak kapolisian aya hiji awewe geus jadi korban rampok pinuh ku tatu berat tapak panandasa ngaran Nyi Unah asal urang Buah Batu, nurutkeun surat keterangan nu kapanggih tina jero kutangna Nyi Unah. Ayeuna dirawat di rumah sakit di Bandung. Kasing saha anu kalengitan ka kulawargana supaya berhubungan ka seksi polisi jeung menang pituduh ayana si korban. Isukna ama jeung Bapak Umar indit meluruh ka seksi polisi serta dibarengan indit ka rumah sakit. Kaparengan Nyi Unah teh bisa keneh nyarita hareupeun polisi nu nganteur teh serta nerangkeun yen manehna inditna ti imah arek ka Jakarta. Di jalan geus nyampak mobil nu rek ka stasiun. Celak bae naek kana eta mobil, tapi di bawah heula ngulon nyaritana mah aya anu arek ka stasiun sakalian. Dinu ti iseun aya nu megat, duka kumaha da teu kanyahoan, sirahna aya nu neunggel. Lang bae teu inget benerna teh kakara ayeuna poe ieu, jam ieu pisan. Nyi Unah teu bisa nyarita deui ngan sakitu-kituna. Geus tepi kana titis tulisna maot aya nu margasa. Sagala carita Nyi Unah ku polisi dicatat geusan dipaluru saterusna. Bapak Ki Umar cerik yang cerikan pamajikanana. Ama oge nya kitu keneh henteu katahan. Cipanaon ngucur ngarasa sedih jeung watir ka ceuk Unah nu maot dibinasa ku deungeun. Ama kungsi jeung Ki Umar menang panggilan ti pihak polisi dipenta keteranganana tina perkara Neng Nurhayati jeung ceuk Unah. Ti pihak nu wajib geus nangtukeun yen maotna Neng Nurhayati jeung Nyi Unah teh dipergasa ku jelema jahat. Tapi nepi ka ayeuna oge can manggih kateranganna deui. Malah kungsi ama ka Jakarta neangan Hidayat nananyakeun ka direktur rumah penjara. Nya cenah aya ari ngaran Hidayat mah kungsi ditahan di dieu. Tapi ngan sakedeung samemeh menang hukuman. Saterusna mah ama oge gering balik ti Jakarta teh. Baluas jeung nya kitu rada kaganggu pikiran ari rasku nasib. Ama rumasa salah ka anak kurang didikan jeung kurang nitenan kana laku lampahna. Geus wae abus kana basa lantaran dosa bapa anak kabawa tunggara.
Ama jeung ibu prihatin loba kaperih jeung wiwirang lantaran anak nya gawe teh pindah tempat nyingkahan omong batur nepi ka nurani gede malah digawe geus pangsiun kolot geus areuweuh atuh segala kaboga ama jeung titinggal ti kolot mah kabeh oge dijual dipake meuli sawah jeung tanah nambahan kaboga ibu titinggal ti kolotna nu aya di dieu itung-itung nyepi ama jeung ibu rek nyingkahan cocoba bari diajari ibadah masrahkeun raga jeung nyawa paribasana teh mah sumerah ka pangeran anu kagungan bari ngasuh incu tapi nya dikumaha manusa mah ngandarma ngalakonan sok aya bae cocobana nya nepi ka ayeuna pisan nurani nanya ka ama tah kitu nurani lalakon urang teh hidup ayeuna mah geus nyaho jeung geus boga pamilih sorangan ari kahayang ama mah keun bae ulah dipake pikir anggur urang sumerah bae ka pangeran hanas eta nurani satadina aya hate ka mahrub jeung mahrubna nya kitu keneh rasa ama mah leuwih hade diputuskeun bae da dipaksa oge moal baris lurus da ama oge geus ngadenge ti jinisna mahrub sorangan anak saha jeung urang mana sanyana kolot mahrub teh anggur cek ama mah lamun nurani geus aya niat mah boga salaki leuwih hade oge kadurahman budakna bageur jeung geus kanyahoan deui ku urang kumaha kaayaan kolotna rasa ama moal teh arek ngahina teh kapantar urang tah kitu geuning nurani kapalai mama teh kahayang ibu oge teh aya bedana jeung mamana lamun seug si nyaina purun mah arek neangan anu kumaha deui ibuna Neng Nurani nyambung cariosan ramakna saayeuna mah mama ibu abdi teh sanes teu nampi kana kapalai sepuh mungku jalaran karaosna ku ati abdi sakieu peurih sareng sedih prihatin lalakon hirup abdi teh asa hina sareng nista nu ku abdi karaos sateu acan tiasa mendak laratan anu leres mah tina perkawis pun bapa moal waka gaduh salaki ka saha bae oge mung sakantenan bae abdi teh ka ibu sareng ka ama bade nada widi sareng disuhunkeun pangdoana bade ngantunkeun kasadayana bade milari lantaran gesan nebus dosana pun bapa nyariosna kitu teh Neng Nurani bari murubu cisocana Ibu Rama Neng Nurani nguping cariosan putrana kitu teh teu aya nu tiasa nyarios sakedapan mangga ulang bae teu nyangka rasiah nu jadi putrana baris kabuka ku incuna ku Neng Nurani nu dijieun anak diurus ti orok beureum ayeuna geus parawan geus nincak kana waktuna boga salaki ku ibu Ramana kacipta kumaha periheun hatena nu jadi incuna ayeuna geus nyahoeun nu sabenerna sagala rupa kecap jeung pamoyokna ti jalma rea ku jinisna kahartieun naon hartina kecap anak jadah teh nu sok dipake ngahina ku batur ulina ku batur salemburna jeung ku batur sakolana malah ku kolot-kolotna pupujan hatena ku indung bapa mahrub nu kumanehna geus dipake andalan dipake lamunan geusan dijieun panutan pikeun nitipkeun atina nyangsangkeun badana ayeuna buyar bir mega katebak angin musna teu aya urutna nu kantungan gudawangna raheut dina atina Neng Nurani nu karasana perih alah batandi gerihan hinis Neng Nurani anu ti tadi tungkul bae bari murubut cisocana ketingali cengkat bari nyusutan cisoca ku sapu tangan teras nyarios deui bangun nu geus gilig pikirna luas jeung ikhlas tekad manahna ama sareng ibu ayeuna mah abdi parantos terang ibu sareng ama teh aki sareng nini abdi sanes indung bapa sanes indung anu ngandung sanes bapa anu ngayuga nu ngalantarankeun gelarna abdi tadi ama parantos nyarios indung abdi teh masihan wasiat ninggalkeun amanat ka abdi abdi ayeuna parantos ageng parantos ngarti naon hartosna hirup cobi ku ama candak ku abdi bade ditampi ditinggal pun biang teh ibuna Neng Nurani eyangna ayeuna mah dan Neng Nurani na geus terangeun yen ibu eha teh ninina cengkat tina kursi teras angkat ka kamarna
nyandak cepuk ditinggal mantuna dipasihkeun kaneng Nurani. Tah ieu Nurani ditinggal ti indung hidup teh. Tah ieu koncina suruh ibu eyang Neng Nurani. Panangan Neng Nurani nampanan ketingali rada ngalapar. Cetrek eta cepuk perhiasan teh dibuka. Cepuk perak nu biasa sok dipake nyimpen perhiasan ku kaum wanita. Sadayana jempe ibu Den Hamid malah nyi ining anu ti tadi andeprok bari ngadengekeun nu cacarios nangtung bari netep teu ngariceup ningali ka Neng Nurani nu keur muka cepuk. Pandangan Neng Nurani nyandak kongkorong tina jero cepuk nu dibungkus ku kapas hiji kongkorong alus nakar kongkorong rante jeung gagantelna ngawangun aksara kembang diukir alus nakar HN cenah. Neng Nurani nyarios lalaunan maca aksara dina eta gagantel. Kongkorong digolerkeun dina meja. Neng Nurani narik hiji kertas nu ditilep tina jero cepuk diangkat lalaunan. Kertas dibuka bari teu boleh ngaleper pananganana. Brai kertas muka celik potret lalaki. Potret lalaki kasep jeung hiji potret awewe ngora tur geulis. Rag-ragna potret teh nangkarak ngarendeng hareupeun anu muka. Ku Neng Nurani potret teh ditingali saliwatan, tapi leungeunna mah terus bae muka kertas nu ditilep-tilep teh. Kertas pinuh ku tulisan, eta kertas dibaca lalaunan tapi kakuping ku sararea anu aya di dinya. Nurani, Nurani, ngaran Nyai teh ngaran beunang Bapa anu ngayugakeun Nyai. Ibu nulis ieu surat teh sabada ngalahirkeun Nyai 40 poe sanggeusna Nyai lahir ka alam dunya. Nu pinuh ku cocoba keur nyoba manusa sing kuat Nyai anaking nandangan tunggara lantaran dosa bapa jeung ibu. Tah ieu potret ibu jeung bapa Nyai. Nyai anaking sing percaya ka ibu ngandung Nyai teh ibu lain kajurung ku nafsu tapi hasil tina cinta, lain kabawa sakaba-kaba ku godaan setan nu ngagoda iman manusia. Tapi lantaran cintana hiji awewe ka hiji lalaki buah hatena nu ludeung ikhlas ngorbankeun sagala-galana kahormatanana harta banda kolotna jeung ngaran-ngaranna dipake korban cintana. Cul indung cul bapa nepi ka anak sorangan oge. Nyai sorangan jadi korban ibu nu cinta ka hiji lalaki. Tumpes Nyai paehan hiji bapa nu geus ngalantarankeun gelarna budak anak jadah. Kitu sakuduna kakara urang lubar dosa. Tapi sing inget Nyai lain dipaehan raga badagna eta mah lain bagian manusia. Aya nu wajibna anu hak nyabut umurna. Tapi akalan ku Nyai anaking paehan nafsuna lalakina. Kaum bapa nu nganggapna ka kaum ibu atawa ka awewe teh ngan saukur keur ubar nafsuna. Tuh tingali di kolong sasak, di gerbong, di tempat-tempat di sakuliah kota, di Bandung, Jakarta jeung di saban kota anu galede. Pinuh ku wanita nu meunang gelar wanita nu geus hina nista dirina. Loba nu nganggap geus jadi runtahna masyarakat. Padahal eta teh Nyai anaking lolobana mah nu geus jadi korban lantaran nafsuna lalaki. Kaum bapa nu teu tanggung jawab nu nganggapna ka wanita teh cocokan, nu nganggap ubar nafsuna lalaki. Sakieu bae Nyai amanat ibu ka Nyai. Didoakeun ku ibu sing bisa ngajaga diri ulah tepi ka jadi korban, sing bisa panggih jeung bapa nu ngayuga Nyai nu geus milu jadi korban. Bapa Nyai oge sanyana mah geus jadi korbanna manusia anu ngumbar nafsuna. Ibu nulis ieu surat teh geus aya pirasat nu baris misahkeun antara Nyai jeung ibu. Kongkorong jeung gagantelna tanda mata ti bapa Nyai ka ibu dijieuna tina emas bodas platina jeung cepukna tina perak bakar. Omat ulah leungit jeung kongkorong ulah lesot tina beuheung Nyai. Sugan bae jadi cukang babagjaan lantaran panggihna Nyai jeung bapa.
ti ibu nurek marangan kanyai Nurhayati. Satamatna maca eusi surat ning Nurhayati cipanonna murubut nangis kagagas kasuat manahna ku eusi surat repeh nangis teras netep kana dua potret silih ganti ningali kana potret ibuna teras ningali potret ramana kitu bae damalna neng Nurani sababaraha lilana bangun anu hayang tenget pisan kana rupa ibu ramana anu geus henteu aya di kieuna anu sama sakali neng Nurani mah henteu acan terangan rupa jongkarangna atawa buktina nu jadi bapa. Lain bae neng Nurani nangis teh tapi ibu Eha jeung Den Hamid oge nyalangkrung cisosana emuteun ka putrana sareng ewedeun manahna kana eusi surat kawas-kawas anu ngandung rahasia di jerona hubungan Hidayat jeung Nurhayati teh. Nya kitu deui Nyi Ining nu ngabandungan macana neng Nurani ti tadi oge manehna mah nginghat bae ceurik nyeuh kana samak anu dipake diukna. Milu mang nyerikeun kana nasibna neng Nurani jeung ingeteun kana dirina yen manehna oge awewe piseu kumahangeun perihna jeung nyeri atina lamun seug jadi korban seperti nu disebut dina surat teh nu aya di saban tempat nu meunang gelar awewe pe lantaran tina jadi korban nafsu na lalaki. Nu di jero bumi Den Hamid istrina sareng putuna oge lanjangna Nyi Ining sadayana masih keneh ngaharulang masing-masing keur ngumbar rasa jeung lamunanana ngarorejat kagebah ku anu pupuntenan di luareun bumi. Punten aya alengge kitu Kang Hamid teh. Aya mangga calik saha jangkarata sur Den Hamid bari muka panto. Punten bae Kang, abdi ngaganggu kasadayana ceuk Mas Karta beri rada semu kaget pikirna ningali ka pribumi jiga nu keur aralum. Henteu nanaon jang, nuhun bae dilinggihan. Peperihun akang teu acan tiasa unjung anjang ka mamana sur Den Hamid bari sasalaman. Ibuna suguhan cai-cai atuh jeung Jangkarta sur Den Hamid ka istrina. Sawios acuk ulah ngabarubahkeun da parantos ongkoh. Asa parantos lahami jang henteu tepang sareng asa kurareuwas kasumpingan ujang teh sur Den Hamid katamuna. Kieu salarasna makang nu mawi ngadeuheus teh kahiji ku parantos kalamian abdi teh henteu nepangan ari kaduana abdi teh aya nu bade ditaroskeun sareng bade dibadantenkeun ka akang teh. Tina perkawis naon kitu dai cobi akang ngupingkeun. Ari salarasna mah tina perkawis pun anak Durahman da mungsok ka dieu ti alit oge pangulinanana. Sumohon salarasna eta teh sur Den Hamid nganyakeun kana kasauran Mas Karta. Manawi ka akang wawartos pun anak teh margi parantos 2 minggu ti saparantosna ngiring ngabantuan ngarempug macul di Pak Haji parantos ngantunkon nerompok. Kutaan Durahman teh nyaba teu aya wartosna ka akang oge mung waktos di masjid pendak teh harita teh tas ngaraji terus ngadarongeng tina urusan pangalaman nu aya patalina sareng hirup oge kahirupan. Mung katingalina eta budak teh jiga rada alum henteu berag jiga sasari sur Den Hamid ka Mas Karta. Duka ari kapun anak ka Nurani da jiga nu teu asa-asa kawas kadulurna ti leuletikna teh layot pisan. Den Hamid nyariosna kitu teh bari teras naros ka Neng Nurani. Ari sugaan nyarita ka Ani Durahman teh arek ka mana cenah nyabana. Ari nyariosna ka abdi mah waktos pendak di Cai nuju nyeseuh di pancuran abdi harita teh bade ka Bandung saurna mah bade nyiar luang kangge pangalaman. Tapi duka atuh leres henteuna mah sur Neng Nurani karamana saliwatan raraina rada barirem bangun anu era. Tuh geuning kitu Jangkarta ceuk budak mah. Sumuhun panginten ari kitu mah da leres dina surat anu ditinggalkeun ku manehna oge nyebatkeun bade ka Bandung. Jadi ngantunkeun serat eta teh. Sumuhun ieu seratna oge saur Mas Karta bari ngasongkeun amplop ka Den Hamid. Ku Den Hamid surat teh dibaca taliti pisan dibulak-balik. Leres wae ieu geuning minangkana mah wawartos panginten
dari ku carios mah asa-asa jeung ngaraos isi jeung ngaraos sieun dihalang-halang maksudna ku sepuh Suden Hamid bari masihkeun di suratna ka Maskarta. Nya rupina mah kitu eta oge mung abina wae asa teu puguh pikiran sareng ngarasa melang maklum mudak teh acan aya kanyaho sareng teu aya nu dituturkeun ka dituna teh. Da eta geuning tartibna Karajang Putra teh nganggo surat keterangan sagala inditna oge ti RT ti RK sareng ti desa deui keun bae atuh da lalaki ieu sareng da percaya akang mah ka Abdurrahman teh piraku ngajalankeun teu puguh manehna mah da budakna henteu carekeun sareng bekal rupina kana nanaon teh. Waktosna kabujeng sae pamirsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.